Kapanggih ayeuna mangsana ku aing dek dibere duit dibere duit maksudnya dipaehan ku aing naha dibere duit atuh nahanya tobat lain galap wae ngomong teh nya sok sia maneh anoman anak saha untung loba carita sia nyakeun kolot lah nati Pak Haji Ama maneh teh turunan teh nya teu naon lah nah teu bawa roti aya roti ti Ama ieu teh geura sok maneh geura tungkul kana jukut geura tangah kasadapan pileuleyankeun ieu Dunlop Dunlop dunya maksudnya hanya atuh kabida-bida teuing aing mah bibir teh beunih kieu galap wae aing kolot-kolot teh ingatan teh nya loba teuing kana pesawat itu aing jadi teh eugeun sok naon ayeuna maneh mangsana dek dipaehan ku aing coba-coba coba-coba nyaan teh sia sanajan maneh pinter katenger bisa olah katara punjulia papan tulis papan tulis pokona mah kitu eta mah heuh sok nya naon maneh teh baturna si Batara Rahul Batara Rahul Batara Rama maksudnya kapina-bina teuing teh sia tobat ngerakeun pisan aing bibir teh hari maneh teh anak buah anak saha bisi teh apa aing teh anak buah anak kuyabat kuyabatok kumakarna maksudnya kabida-bida aing teh tobat ara aku diri sorangan aing kitu ge tetep maneh dek melaan Dasri Dasri tepa dasa muka maksud aing teh sia era aing duh ampun kurang ajar sia tepa euy ngeuna sia weh sok sia naonan teh sia kapan kungfu cenah so kungfu tapi kekerepesan teu pugus ya acin acan so ya tobat sia ayeuna keneh ku aing bakal dicabut umur di alam nyaho aing nyaho aduh tobat gelut sandal tapi kesini bu aduh kaulah teh seberapa kali gara-gara Widata teu make pakaian ieu tapi nyamur kaulah oge lapor teu gapangi nyamual atuh lah kumaha teh Gusti Yudhistira ieu pangitan agan bahwa iya nyamurna teh jadi penasehat raja di karaton tong tarik teuing nami nage digentos salah hakasihna iya Wijakangka rujak cuka Wijakangka oh iya nah ku agan gitu bener tak perlu nama ku abdi itu nyebut rujak cuka teh hakasihna wa teh Wijakangka ari Kangjeng Rama tah tuang Rama mah kula nyaah pisan kayak gitu
tukang muncitan satu jadi jaga tak abdi nambahan kilo-kilo teh awak juragan Bima teh sok janakan eta kulon jeroan kanyut naon kanyut domba kanyut sapi aku kanyut abdi iya muncitan satu jadi jaga kulon awatos Bu Krewi di mana aya tamu-tamu teh di luar negara kulon ya sakali munci sapi teh 40 cara nyuhunkeun bantuan jaka ku anjeunna ditilep sapi itu lah tanagana tuna aya sapi nu ngadat kudu sanes beuteung kengeng ki juragan Bima tepak kuluna jurali sapi edan dengan iya tadi memulungan tulangna we naon kana mau mobilan ya ya turun ai Kangjeng Rama paman Dipati Arjuna tah juragan Arjuna mah pulan meni parantos kana teh pananganna teh parantos sasanganeun kunaon jadi tukang kendang saha juragan Arjuna kayak Kangjeng Rama Arya teh saha kakasina teh jaga bilawa semuhun ari paman Arjuna di karaton sami jadi tukang kendang teman jadi ngawarah nari apan putri raja teh kakasina Dewi Utari teh penari sae pisan teh nari teh nya laguna teh kucuk-kucukan hae teh ani nya tari merak lagu tepang sono ai capek ku kendang ku ieu ku lamai kieu cenah neng kendang teh papa oh iya wabudah pak tuti nah tuh merhatikan jangan panjang-panjang teuing udah kudu tamat kalau jalan jadul seni-seni tradisional teh juragan Arjuna mah dikembangkeun di wirata teh mode reog kumaha reog teh zaman nepi ka kieu nya kealaman kudek zaman jenungat zamanan teuing ku brudak ke mah brak nu matak brak cing ayeuna ti ayeuna keneh tatan-tatan yang harapan waktu nu bakal datang ayeuna keneh ge geus karasa kritisna masyarakat teh teu di kampung teu di kota kades ya dalang kade nyencang gitu heuy kan nu geus mangeus nah kungsi nu penting ti ayeuna ka hareup cing baleg bener ai ka batur karos nu heueuh mah patahan baleg ai sia heuy lain meni gregetan kumaha nah make doraka non teh hirupna ladang aing nah lamun eueuh aing nyatu di mana lah nyaho luar negeri itu manehna nyaho luar negeri gitu
metak dina kiwari mah dina zaman kiwari temongkeun jasa boka negara boka bangsa nya malahan cek paribasa oge gajah matina gadingan mau Kang, Kang, eta lepat paripaos teh Kang. hah Eta paribasa teh lepat izin ieu teh payunan pamiarsa kumaha? Eta paribasa neme akang pabaliut nular satu Kang. pabaliut kumaha Eta pabaliut neme paribasa. gajah matina gadingan meninggalkan mau Akang. Pabalit. Tuh nyusun. Gajah mah meninggalkan gading, sanes meninggalkan maung, sanes. Nular sok. sing-sok bejaan nu balik da kumaha Anak kumana bejaan madura mah teu bisa. sing-sok anak bejaan Kieu ya Kang nyarioskeun paribasa teh. sing-sok Gajah paeh ninggalkeun gading, Eta bakara bener. jadi siapa meniru was aing Itu nyaritakeun paribasa teh. maung paeh ninggalkeun belang, Nya. manusa paeh ninggalkeun jasa ka bangsa, ka nagara jeung agama. Ari nyaritakeun paribasa teh kitu ngidap sareng malah pegenang. Arti ngomong. Ini mah pabaliut. ulu Sujuri. Gitu. Cek nah hate ge Kumaha? Kamu si anak itu kakak benar. Kumaha cing? dan cek nah hate ge kitu dewek teh. Cing. Gajah kajasana gadingan meninggalkan mau. Goblok sih teh. Buat ngelentang gitu. Gak sarentang geus ya teh tuh. Dek di baledog mah lompat ke sendiri. Cenah. Aya kasihan berarti teh. Sugan aing lutung bieu mah. Heeh. Gitu. Hayang temongon ku anak. Gajah kajasana gadingan Kajan nanti pakai hola. Kajan nanti pakai hola. Kayak gadi ke dituna. Ka itu ka hareup atuh. Ngomong di bukan gitu salah bukan hari itu lain. Ka itu atuh. waduh eta ngomong lain lamun jadi awewe geus 300 kali mah sia boga salakina tah Kayaknya ke tegablek bibir teh meuni kitu sia keur jiga tamusu teh ngetorogan Kayaknya ge. Bir bercinta. Aduh. Tapi terbuka pamajikan. kebina-bina paingan kontrak wae saya hirup Kata ngontrak mah kodrati Gusti. lain kodrati Gusti siana teu mikir Hambur ternyata Kang. da pangeran mau muarek ngarobah nasib di moal Tukang kontrak. dua ti si lain kudu ngarobahna Dabur-abur wae bukan duit eta. Terus dirobak ku Gusti mah dipangmeulikeun da kudunungan masalah. Aduh. eta da ngandalkeun dudungan wae sakitu dudungan keur kuriak teh Dudungan kalau bapak kabutuh teh. entong mikiran dunya wungkul lain ulah dudunya pek dunya mah teangan sing seperti urang hirup rek ribuan tahun Eta. Benar. Benar. kan urang sing ingat hiji waktu bakal pinangih jeung poe akhir anu nganung harti poe pamungkas raga ditinggalkeun nyawa maot pingaraneunana Agak gua jebrak. pikiran perkara-perkara akhirat Tagapkeun brak teh. lain dunya wungkul sia mah cing seimbang coba balan Balan. Ti ayeuna. seimbang cukang oge pan bisa sote dipake mentas lamun napak ka itu ka dieu hartina seimbang nya itu ulah dunya wungkul ieu mah dunya we di pikiran deh tanpa mikiran akhirat Dunya teu nepi akhirat komo. Wah, cilaka we. ulah lalawora deuleu da moal lila hirup di dunya teh moal kunci ti ayeuna keneh tabiwir teh kaput Lah, mau bisa barang dahar atuh di kaput mah. Iya mah. Oh, mun dioperasi. biwir kaput Mun sira dioperasi di kaput atuh mau bisa barang dahar. aing mah cenah ceuk sakao cenah ke di akhirat teh urang teh bakal ditanya nu ngagawe innalillahi wa inna ilaihi Rajiun. jadi asa ti Allah mulang Allah. coba ieu leungeun kembali lagi kepada jalan Allah teu mulus ka itu nage sok ieu mah rajeun aya
menyebutkan innalillahi aya nu maot, aya pasaran yang ngaliwat jo innalillahi wa inna ilaihi rajiun teu nyaho pasaran mah dek dicet ya pasaran dek dielas innalillahi datang teh la ilaha illallah Allahu akbar halus tanu kitu nyaan datuman Ditumanan teh. keur hirupna keur cageurna kitu Tuman benar. mangih naon-naon teh la ilaha illallah Allahu akbar innalillahi wa inna ilaihi astagfirullahaladzim subhanallah tuh tuman tah kumaha aya nama tuh da ti tajong sotik anjing gitu ruwah sotik goblok engke teh rek paehna kayak kitu we datang malakal maut teh anjing guprak ya wah silaka atuh kitu patun Mana gitu Benar. nyawana teh mau nepi ka erat abus gitu kena bagong Ada tumana kitu benar. cuk malaikat teh aing malaikat teh nyabut umur sia sorry beh Nah itu buat babeh. ka malaikat nyebut babeh data di mana geus tuman dikir teh kitu nya Benar, ditumanan naon. tumanan takomo di kampung mah geuning ibu-ibu utamana ibu-ibu boh rewas boh naon teh geuningan kana jorang lumbatna teh Ada teh kan? ngarepek boh aya gelas ragrag tapi punten ieu mah sanes jorang ieu ieu mah nyaritakeun tina kabiasaan jelema lain ka ieu mah gelas peupeus teh kamar guprak was astagfirullahaladzim Allahu akbar pan kuduna kitu Itu ieu. ta islami teh kitu ieu mah lain kanyut sia aya teh nu kitu demi Allah aing mah aya Aing gubrak antu duit eta aya tah da aya anu kitu benar demi Allah aing mah sok Benar atuh Kang. ieu mah nyaritakeun Benar, kudu nepi kan. Sing nepi kana aya ieu mah aya jelema nu kitu aya sing nepi da lain bohong lain caboka nyaritakeun unyanya Kang akang mah. ieu mah nyaritakeun teh anunya gitu ya nu aya kejadianana tah bener teh ngan teh keukeu nu bageur teh Teh keukeu mah bageur. kitu Mode gembel sia kunci cenah Kitu. kitu Asia lahir. tah kitu sia laer bujung laer eueuh lair mah tah mah Loba nu kitu teh. loba Cina Matuhnya Kang. cenah matuh di mana geus matuh mati nya hirup oge moal motah moal salilana narima papa papatah lain narima papatong belum gitu iya mah nyaritakeun Dangukeun teh ayu. ya iya mah gitu aduh alhamdulillah yang nu narongton teh geuningan ti frekuensi 352 Sadayana. Padepokan Pawayangan salam baktose ka Mitra Mukti 352 nu aya di Sero Sero. nya salam 5155 semoga 102 selalu nya ti Juliet Julu 10 AGS AGS. nya Wilujeng Kopi Darat. wilujeng tepang dina wengi ieu tak kitu mi HPW ka ibu-ibu di Pawayangan kade di mana ruas teh kadenya Kade. gentos engke mah entong kudu kitu nya ulah cara Teh Ayu genti nya tak kitu Boim kade Ulah aya Ya. oger. bisi engke datang malakal maut cuk malakal maut teh assalamualaikum parantos waktosna dugi ka waktosna ayeuna kedah muli oger aduh
breaker gitu majigana. Nyata ulah beka gitu cing islami lah tina tekadna tina ucapna tina lampahna teh islami gitu. Al Islamu mangsalama muslimuna bilisanihi wa yadihi. Ari umat Islam teh anu sok saling salametkeun kulisana jeung papada baturna kulisana jeung kuleungeunna. Teu cing lisana heula nya leungeunna silaturahmi jeung papada batur urang sadarea nya mayoritas pan di negara urang teh agama teh Islam. Mayoritas agama Islam 80% di negara urang teh agama Islam. Tah tina 200 juta penduduk dicokot 80% seberapa? Jadi 80% tina 200 juta seberapa? 180 juta anu agama Islam. Cokot teh ku fakir miskin tinggal 100 juta ulah cokot 100 juta na salawe juta we anu mampu nya salawe juta di negara urang nu mampu na saminggu neuneun duit 1000 kali 25 juta seberapa? 25 miliar berenaka 25 miliar tah 25 miliar setengah miliar sadesa nyen masjid di unggah desa ya mabulung Masa tahun ya kan. anggeusnya 50 desaeun 50 desa saminggu tah tina 1000 umat Islam nu sadar ulah nepi ka kieu di sisi jalan geura aduh kitu tah aseupan di kieu-kieu Nyair ayakan era lamun atuh. agama Islam mayoritas nepi ka kitu bener nya bener. coba lamun 1000 saminggu umat Islam tina 25 juta 25 miliar salurkeun Komo 100 500 juta ka tiap desa nyeun masjid nu agreng nya cacak tina 25 teh. kitu da bagja geura sok Oh nyakan bener. lah monya aya agama batur anu tina 10% teh bari jeung dibagi-bagi ala lagreng tempat ibadahna Ada halus nya bener. nah ari urang Itu namprak di jalan deh. bari jeung batur mah teu namprak di jalan Teu nya kitu geura sok kasadaranana sadar beragama sadar bernagara sadar masyarakat. nya Bener. sadar bernagara cing inget itu negara urang keur urang hak urang wajib dimulih ku urang hasil dage keur urang ke Kene. gitu Laras. sadar cenah bermasyarakat heuh narek paheuyeuh-heuyeuh leungeun pantai antai tangan terek jeung saha Jeung papada urangnya. jeung bapada urang da Tenan. sadar beragama cing inget kapan urang teh bakal maut naon anu kudu ditinggalkeun jasa anu hade amal anu Ade. tuh itu sok nya Laras akang. saling wasiatan jeung papada urang jeung papada babaturan Saling jungjungkeun. saling jungjungkeun saling pajukeun abeh teu rugi Laras. demi wanci manusia bakal panggih jeung karugian nu kumaha anu marugi angin jalma anu iman jeung anu amal soleh jeung anu sok saling wasiatan ku hakna dibarengan ku sobar marugi tah Laras. kitu cek dek oge sok hiburan lah sakedeung mah Nah, hiburan sok kenya. hah Hiburan naon kenya? salin heula nya Sok sakedeung salin heula atuh kenya. Paingan di dieu si akangna teh geuning tahun-tahun dewek bebarengan jeung monyet da geus eueuh nu nyangka jelema ka dewek atuh taktoseun aku maca kumaha gaul naon ge. sing horeng kumaha gaul nya euy Ada pembuluhan. alah Bauna mah geus digasurili lah itu. Naon ge seuri? entong dibeja-beja nya euy Naon akang? geus boga 3 dewek anak di monyet Kalapa biji dicungap nang. alah
tepira dewek teu keur hees jocele monyet bikang dina beuteung Si orang bogoheun ka akang meureun teh. mimiti nama nyaliksi ka dewek teh Nyaah tidak menjaga. seuri dewek teh kutuna teh dihakan Pikir-pikir bogoh meureun monyet teh. diperong ku dewek mimiti nama sebel Mimiti na. Ayo lele mah haneut karasa urangnya. aya disidik-sidik monyet teh manis aduh tidak deui naon atuh Adanya aya Kan gitu. ada di perjuangan atuh akang. Bakal gilir-gilir keuneun. Nu kampangi gitu. eta kasirina teh dewek boga anak ti monyet teh Naon sih dina naon eta? monyet awewena jong mawa anakna we di tempo teh kukuna petot Bisa jadi cenah. aduh Si orang nurun ka akang. alah ampun aing ya pika kieu na dewek kieu Karena ge perjuangan akang. Banyakna we sabar. eta kukeukeuh da samuka mertahankeun Dewi Sinta nepi ka ayeuna ngirimkeun deui pasukan ayeuna mah cenah kumbakarna adina Ayeuna teh Oh. akang. Aduh, eta mah bahaya. bakal leuwih eta cenah ayeuna mah euy sabab kumbakarna teh buta nu panggedena Panggagahna diongkong. Urat batu tak hirupna. bener da samuka mah urat batu Urat batu. Tuas teh. leuwih ti batu teu asna hatena kitu-kitu teh ngopin aunna Benar akang. Leeh-leeh hatena teh nya. ai pir teh ngejat Pir teh akang. Angun ngejat teh hartina ngajauhan ngajauhan. ari aun teh pitulung jadi pir aun teh ngejat tina pitulung ngajauhan tina pitulung Karena pitulung benar. Paingan atuh keukeuh we. dibere pepeling itu dibere pepeling ieu teh kalah beuki noyo deh pasukan monyet eta euy unggal poe nu paeh watir deh kalah Nya ge ka satu watir. nya ge ka sato da puguh perjuanganna maranehna mah Perjuangan we tingali mah. Ulah ditingali jenisna. kocea ke deuleu nu kagencet nu katemak monyet Jeung guyubna tapi resepna ku monyet. eta basa gugurna Patih Prahasta Kumaha teh Kang? mangkukna Makukna ka monyet dipencet ku Prahasta pujitna nepi ka nolol boh ti pihak musuh boh ti pihak dewek perang teh ngaran-ngaran perang atuh da euy Sabar teh mencet jelema di dina. dua belah pihak loba nu korban ya Bapak can ka dieu nya dacan katingal. sareng Gusti Rama Gusti Gunawan Wibiksana Sareng jeung Gusti Laksmana Laras teh tebih ti Gusti Rama kamu. alah maka pihatur ya nuhun pot cager saya kade ulah cara mangkukna sia milu ka tengah cenah hoyong terang atuh ulah bisi ka temak iya sudah dina perjuangan atuh dah jeung lamun aya nu paeh teh ulah dicokotan bengsina teh ieu mah ngador ngagunuk-gunuk jipo we Eta mah ke pirajeuna bensin. Loba-loba teuing bari nagih. lain lebar Mana manfaat? kurang manfaat ke jeung dan mau dibawa paeh coba dina oge oh eta teh jahat teh nu kitu teh Jahat teu meunang. Nyeun kasempetan tina kasempitan teh. bangsat ngaranna nu kitu teh bangsat teh lamun teu kapangi lamun kapangi bangsat Itu kapangi mah. teu kapangi mah tiis batur mah Sri Ram Sri Rama Sri Ram Sri Rama ieu manusia urang kalah piuru kututu
Pau. Ya doa nawe ti sararea Epi dunga we sing salamet akang ah. maju deui ngahadang musuh ayeuna Laras kulan tos menak bejana kumakarna laras ti Gusti Gunawan Wibiksana ditinggali dina gambar lopian teh yen poe ieu bakal aya serangan leuwih berat nu mawi sing ati-ati sing waspada akang waspada permana tinggal laras hati-hati we urang mah. cara poe anu geus kaliwat teu saeutik monyet anu mati eta teh kulantaran teu ngagugu kana pelaturan anu geus ditangtukeun Laras kulan hartina teh getah sarupateun gurung gusuh guru-gusu kaburu ku nafsu tangtos ayeuna mah anyuran ti Gusti Rama teh menta supaya tenang sararea tenang laras ulah gempeur sabab perang dibarengan ku gempeur mah kitu sok laras sok teh semplek nincak semplak sok cilaka we akang. Wilujeng enjing isuk wilujeng enjing sarua Adinya tah wilujeng enjing itu monyet eueuh buntutan nah teu nemalan baut Alim di Banyolan. nuju alim di Banyolan palengpeng sia lain ai budak nu ti monyet teh geus di ngaranan sangarana saya wartawan ke karunya muni percis pisan beungeut nama kacidama irungna jeung kukuna nah tukulekeun pisan nilai salah aing da monyet nyampeurkeun Sauriji anak nanti monyet tilu saur nama aduh rajayel teuing mana tercebut basa monyet anu ngoceak basa magrib jalin atos lah namanya lain ku seuri pisan ku ngeunah seuri eta kalakuan lanceuk teu gablek tumpa-tumpa aing teh normal da ulah normal oge aya kitu-kitu teuing meunang mun kabina-bina teuing kudu ku taneuh likat nya Kang. nah kudu aing teh kudu bobogoh anjeun taneuh liket Gus. Pang sehatna we ya monyet teh hiji. Yang monyet oge sehat monyet. Luar biasa euy. Gararaga tamakan si Banalayu. Mangkaning eta teh tamakan teh laut ditamak. Nyeun tamakan di Gunung Maliawan ka Gunung Suela monyet gede monyet leutik bebarengan arsitekna teh eta Anala jeung Anila heeh tangke sileng lamun dek ngabangun omat nitah monyetnya jelema keneh abeh kuat bangunanana ai menang jelema teu kuat kitu can aya hiji kajadian deuleu monyet ngeleg-leg semen pikir geus ya. Tapi heueuh ku kitu teh mah bener teh. Jujur monyet mah da. Teu beukeun beusi. Luar biasa gararagahna eta monyet tuh.
nyindiran punya ayo monyet jalan lujur ayo jelema nya teuing jalan lujurna monyet teuing teu kaleket dititah ayeuna teh berengbeng malahan can dititah oge jeung lumpat teh monyet teh tah eta monyet super teh ngaranna monyet hidang menurut dia mah ngan aya eta nu baong heuh di bawah di jelema bawah di monyetnya aya wae kan kumaha baong teh aing hayang sirih naon kumaha baong batur mah pararang monyet teh sarerea bareng aya nu bobogohan monyet tina tetangga kai duaan tengorek ku aing heeh Sirik aja. Akangnya tinguruan ke kapogo akang. ngebrewek leuheung ku ngebrewek mah eta geus ngarinat aing we Ngeberwek teu mere teh. halisna teh kaluhur ning bari jigare karontok kok cenah ini hayang nakol ya yang gitu tah Anggada kula anggada awas piatna jeung hati-hati ulah samodel dina waktu serangan Patih Prahasta loba nu gempar loba nu ansur alatan kabuluting ku nafsu teu pino tenangkeun ayeuna tenangkeun nying harapan musuh anu berat ulah dibarengan ku gempeur tenang hate yakin bakal gul urang dina mangsa ngayakeun oko pikiran pati serangan aya amanat ti Gusti Rama naon sajabina ti hasi gempungan teh tadi enjing-enjing amanat teh kitu kulan naon ulah parayun teuing ulah arujug teuing bilih kitu tak bilih gugur memeh tempur bilih perlaya memeh perang bilih pati memeh jurit naon teh maksudna teh nyaeta lamun kapiheulaan ku ujug ria takabur ta eta nu kitu nu gugur memeh tempur teh ikhlaskeun we ridokeun ancur lebur papan kari tulis oge teu aya halanganna wios da sejarah nu bakal nyatet mah mung tetep urang mah aya dina pamadegan nangtukeun bener jeung adil nyaeta nyapukeun kabiadaban kadoliman kasarakahan jeung kamurkaan kitu kulan amanat teh nun sugan teh monyet teraseuri ai kamaneh amanat Gusti Rama kantenan kumaha cenah amanat Gusti Rama ka abdi ye bisi maneh cepot teu boga kerjajan menta we ka Anoman Tanya gitu dicakar sia aing lah kitu kan Anoman ye bisi bade meser itu kan naon jipo menang mau bae menang naon-naon oge nu penting mah burung we da Anoman membeli sudi teuing duraka teh sia Keur dipake anu ngaku dikumpulkeun ku abdi mah bos senjata-senjata teh kulaan kangge di museum ke da diperyogikeun nya tangtu engke teh bakal aya sejarahna ta ieu urut anu ieu urut anu nya ke museum teh aya kitu urang teh kudu liatlah masa depan supaya incu putu bakal terangeun incu buyut bau jangan wareng udeg-udeg kakait siwur teh ulah leungiteun sejarah nya bawa urut perang bawa urut naon-naon teh kudu teh malahan unggah monyet ayeuna mah kudu mawa ieu buku catatan pribadi buku harian nya tak kitu bisi yang mau bisi poho engke dina waktuna tuliskeun catet di mana parantos rengse perang teh anu gugurna ku anu gugurna ku anu supaya anak incu urang teh apa kana sejarah ulah poekeun ulah tina komik wungkul kitu ulan ye
Anggada karek cing jadi urang mimpin belah kensa kalayan katuhu mimpin ulah dia belah tamtama oge para senopati ti gua kisena anu bakal dipimpin langsung ku Kangjeng Rama Prabu Sugriwa Raja Kisena tepino ansur lebur papan kari tulis daya langarana pikeun nangtukeun bener jeung adil nyapukeun kabiadawan kadewan kasarakan kamurkaan anu dipimpin ku Gusti Rama. Hidup Gusti Rama. Hidup. Sakitu priyatna maneh ulah hareup teuing akang dek naliti ti awang-awang hayang nyaho geus nepi ka bawah mana musuh pasti bakal aya bejadi ke ka dieu sakitu aya Tangan. Bisaan Boga kan hiji we jeung mega teu kaciri anu mah ngageblege jeung mega ngapungna teh Rupi Anggada bisa ngapung naon tiasa ngapung henteu diajar atuh teu bisa ngapung teh burungnya nyatu kasinggung urang katanya guys ulah ngaheureyan kapan kabeh oge teteh keur jiwa perang sararea oge jiwa perang melain deui bade kasinggung panas darahna kade dalah perang darah pron mah tuh awas sing hati-hati jeung harapan ayeuna ieu Ai rek hiburan mah da jelema mah kudu hiburan nya mon Ya salin. jelema tanpa hiburan kudu kusudu engal tukang engal tuh disalina kayaknya Wan Siga naon gaya akangna geus disalin mah jiga bancet Awak teh nyakang. saha jiga bancet Akang cenah. ngomong teh ka bina-bina teh ngana sia teh Ulah kitu na. sidik nu jiga bancet mah bangkong nu jiga bancet nu jiga bancet mah bangkong oh ayeuna lamun lu alah sing baraleg aing kenangan ulah dari kenangan era akang teh palai di kenangan mayar tuh akang tuh tukang kenang hayang dibayarnya udah tukang kenang teh capeun mayar kayaknya hari hayang mah oh nya teu naon lah dibayar kudek kudu kitu malahan aya pamunut lagu ya ti Laksana warung nasi tenan atuh cenah tinu kagungan ieu produksi ieu kui Cilemu lah mudah-mudahan tiasa tiasa bersaing ka kui Cilemu nya Pak Haji Anun nya pamunut lagu ti Pak Haji Anun ti Pak Haji Sidik ti Kang Apan ti Aki Anang ieu lagu teh kasangakeun kangge ka breaker di frekuensi 352 di Padepokan Pawayangan ti Mitra Mukti 352 356 nya nyangakeun ka Kang Rama ka Teh Sinta Kang Panu Kang Musteng Kang Mamang Boim Kang Ruli Kang Aswa Ceu Ayu Aki Teh Ayu pokona sadayana ku nya lah ka Aang Aang teh di udarana Aang di daratna mah Asep Teruna teh lah teh keke asa ngade urang teh jeung beurang keke si Emi Neng Nancy neng ine Neng Ine Neng Ine mah sok tupat tipu teh mah ka Bah Acu anu aya di Cicadas sami ngada Kabah Ayot. Bah Ayot ka Ibu Eha di Banjar itu ka Baisi. kurang Cibulu Kabah isi makang tah. nya ka Toko Enggak Jaya atau ka Bah Acim
bayi cimnya Icim. anu di pada herang teh nya nyangakeun ieu Sapola Putra mugi acing sararehat sadayananya pokona mah ieu mah sadayana we lah anu sami ngadangukeun dina ningali nonton dina TV-na sewang-sewangan Pai jangan. biar sadara Toba. Rek nanya kaci mandiri kaci mandiri kasahabinya mun mendak tungara diri kasahabinya mun mendak tungara diri sindang aya kapara katanya nama cisaranten lemur buku pilih serkalapatan hapunten pilih serkalapatan hapunten anu kasuh pompora di luhur gunung saung dimana anak pemana abdi melang dununan teman dina mana wong peti pada kasih wong alah pada katara maju di lapangan maju patunyang tunyang para tatatinata amesti ono Surah
ajar pegati corona bangsa. Jangan lari, ada malu. Ampun Wanara Anggada, ampun modar siap.